pas dugi ka Madinah. Ternyata hadis anu panggeulana didugikeun ku Kangjeng Rasul riwayat Abdullah bin Salam adalah absu salam, sebarkan salam antara sesama umat Islam. Wasilul arham, jalin tali silaturahmi antara keluarga. Wa atimu ta'am, sing rajin babagi dahareun jeung Rasul. Wa sallu bil lail wan nasu niyam, belajar sholat tengah malam di saat tetangga sedang tertidur pulas. Tadkhulu jannata rabbikum bisalam, itulah solusi cepat masuk surga insyaallah. La tadkhulul jannata hatta tu'minu. Urang kabehan tacan kaci ngabrah hayang asup ka surga lamun teu pakeun iman. Wala tu'minu hatta tahabbu. Tacan kahitung iman sampurna mun di antara urang tacan silingpikannya. Awala adulukum ala amalin idza amiltu bihi tahabbtu. Rasul sahabat hayang tangge kumpulan dituduhkeun kana hiji pagawean. Anu lamun ku aranjeun dipalagikeun pasti bakal silingpikannya. Sahabat ngajawab dan tenang Rasul yang jasa. Absus salam mun aya silingpikannya kudu rajin malagikeun ulung. Pagi hingga tetangga di jalan ngahormatna ulung salam. Balik di pasar, balik di sawah tetangga mah ulung salam teh malam ibu supaya bapak dan ibu tambah silingpikan. Mun urang geus mangagikeun salam insyaallah bakal tambah silingpinanya di mana urang geus silingpikannya jadi ciri kasampurnaan iman. Di mana iman urang geus sampurna gede harapan kana bakal nempatan surgana Allah insyaallah lumawi munasabah. Mun Kangjeng Rasul pas dugi ka Madinah. Ternyata hadis anu panggeulana didugikeun ku Kangjeng Rasul riwayat Abdullah bin Salam adalah absu salam, sebarkan salam antara sesama umat Islam. Wasilul arham, jalin tali silaturahmi antara keluarga. Wa atimu ta'am, sing rajin babagi dahareun jeung Rasul. Wa sallu bil lail wan nasu niyam, belajar sholat tengah malam di saat tetangga sedang tertidur pulas. Tadkhulu jannata rabbikum bisalam, itulah solusi cepat masuk surga insyaallah. Alhamdulillah, syukron li nikmat. Asyhadu an la ilaha illallah iqraran li rububiyyah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh tasdiqan li risalatih. Allahumma fasholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sholatan takunu laka ridha'a wa li haqqihi ada'a wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ma'asyiral ikhwanal kiram, ittaqullah alladzi tasa'aluna bihi wal arham, wa alaikum bil musyarakati wal muwafaqah litakuna bainakumul murafaqatu wal jamaah, wa iyyakum wal mudabarata wal mukhalafah kaila takuna bainakumul mufaraqatu wal adawah. Wa qala azza min qailin alim wa huwa asdaqul qailin wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara ayughnihimullahu min fadlih wallahu wasi'un alim.
Wa qala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza atakum man tardawna dinahu wa amanatahu fazawwiju. Illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Fanikah junnatun yutaqqa biha 'anil fitnah wa jannatun yusla 'ala mutafayyin dilaluha uskun anta wa zawjukal jannah. Wasatuqu bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada wa dafa'tu ankum su'a bi alfi la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi wafiqli fala a'dila an sanani sa'ina khairu sana. Segenap hadirin jamaah riungan walimah menjelang nikah sadayana nuku simkuring gitu kawan. Bila khusus para sepuh miwah para kasepuhan, segenap tokoh masyarakat hampuran dari sebutan hiji-hijina moga-moga sadayana ditambihan nikmat barokah kanggo kemuliaan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Teristimewa nyangakeun hatur nuhun saluhur-luhurna ka sahibul hajat sakola wargi kersana mukarram di haji jamaah. Parantos ngangkeun ka simkuring kangge dongkap di bumina pikeun ngiring bingah di mana anjeunna alhamdulillah nuju kenging kabungahan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sehingga wasilahna simkuring diona kali alhamdulillah biasa tepang jeung dulur baraya masyarakat kampung Kadu jauh sareng usanajan rada jarang bapanggihna simkuring jeung bapa miwah dulur sadayana, tapi simkuring yakin kabeh teu aya di hareupeun ieu teh dulur jeung baraya insyaallah. Walaupun dari sisi keturunan barangkali silsilah kita sudah sedikit terpisah. Ulama turunan girang ya. Dia mah juga nanya turunan kirbing ya doang ya. Aya turunan Kijalu kira-kira. Ari ulama turunan girang. Turunan Kihau cerita. Tempat kita berjauhan, profesi kita beda-beda, tapi dari sisi akidah, keyakinan jeung agama teu kudu ditanya deui kula jeung urang ieu sakayakinan saakidah saagama leres. Mangkading jauh sampai orang terlahir Allah parantos mengingatkan innamal mu'minuna ikhwah, setiap manusia beriman itu adalah bersaudara. Setuju? Tidak memandang perbedaan warna kulit, nggak hidung, nggak pokoknya nggak putih, nggak coklat, saomatku, saumuruk. Setiap kita jelma iman dan bisa dulur. Innamal mu'minuna ikhwah, setiap manusia beriman itu adalah bersaudara. Karena urusan warna kulit, ini orang kabehan milih menang pesan. Tapi sifatnya tadi majadi bi ayyi syuratin masya'arok kabah. Apa Allah kehendaki itu yang terjadi. Empat orang rada paanggal, profesi orang jauh beda-beda. Tapi insya Allah orang kabihan saakidah, saiman, sakayakinan, berarti orang satu. Maka pikeun mupuk persaudaraan diantawis orang kabihan. Abdullah Alawi al-Haddad nyarios innama tusqa al-ukhuwah fillah biman intazawur. Bakal montok subur duluran orang di mana diantara orang kabihan rajin bertemu, rajin siling sapa. Alhamdulillah singkuring biasanya apa kabupaten Kejam. Ngaran-ngaran eta mah tilok siling sapa, tilok papangi, boro-boro dulur akuan doang sangkilang, dulur sapejit, lamun tilok siling sapa perak wal kadeul dudu barang.
Wa innama yusmiru at-ta'awun 'alal birri wat taqwa. Buah daripada persaudaraan yang kita pupuk insya Allah akan lebih mudah untuk ta'awun 'alal birri wat taqwa, siling dukung dina urusan kahadian jeung katakwaan ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka pertama urang sadayana salaku hamba Allah yang beriman tentu harus selalu memanjatkan puji dan syukur hadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu maparinan urang kene kesempatan panjang umur alhamdulillah, bisa menghirup udara segar, bisa berpijak di kerajaan Allah sehingga urang sadayana tiasa silaturahmi, tiasa idkholu surur guru urang kersana Kiai Haji Jamaludin. Semua ini berkah kita diberikan panjang umur. Padahal urusan hirup yang baik orang itu cuma masalah mungkin. Mungkin terjadi, mungkin juga tidak terjadi. Artinya mungkin kita hidup sampai besok, mungkin kita hidup sampai bulan depan, mungkin juga kita hidup sampai tahun depan. Bahkan tidak mustahil kalau kita hidup 1000 tahun. Tapi sabalikna mungkin deui urang paeh jadi mungkin paeh bulan depan karena cuma urusan mungkin. Kalau kemudian malam ini urang sadayana panjang umur hirup kene, ini berarti semata-mata fadl minallah. Jaizun bi fadlihi wa adlihi tarkun li kulli mumkinin kafili. Wenang di Allah eta nyaeta ngadamel mungkin atau teu ngadamel sarua bae wenang teu wajib teu mustahil ka Gusti Allah. Tidak harus Allah menghidupkan kita selamanya, tidak harus Allah mematikan kita, tapi sadayana ketika kita diberikan banyak umur ini adalah fadl. Lamun kemudian besok kita mati itu adalah keadilan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Geus bae urang dihirupkeun deui umpamana itu juga fadl. Apa bisa jelema geus bae dihirupkeun deui? Gusti Allah sangat bisa. Dan itu pernah Allah beritakan di dalam Al-Qur'an. Aya jelema geus bae diharupkeun deui ku Gusti Allah. Lain ukur 2-3 orang, bukan cuma 10-20 orang, malah tanggal ribuan jalma nu pae seketika lalu kemudian Allah hidupkan kembali. Itulah alam taro ilal ladina kharaju min diyarihim wa hum ulufun. Bagulah ayat Gusti Allah Muhammad ceritakeun panjeun di hadapan masyarakat Yahudi, masyarakat Nasrani, masyarakat jahiliyah. Ayat serombongan manusia kharaju min diyarihim yang mereka keluar dari tempat tinggalnya masing-masing. Ninggalkeun lempurna lantaran di lempurna kerusi paeh. Aya naon gitu? Usi perang di lempurna. Wah, jangan-jangan maranehanana lamun urang cicing bae di lembur. Bisa-bisa mati gitu. Karena suasana sedang kacau, perang semakin ngarosak, sehingga sepakat mereka memilih ngungsi, pindah di lembur, sieun paeh jadi lembur agar perang. Keluar kompak. Menurut satu riwayat wahum ulufun yang berjumlahnya ribuan ini, Ibnu Abbas 4.000-an jelema. Ada satu riwayat lagi 8.000 orang. Sebagian riwayat mengatakan sampai 40.000 orang. Keluar di lempurna kusbab sieun paeh lantaran di lempurna keur sieun paeh. Pas datang ke jalan sudah jauh dari kampungnya, sudah lebih dekat ke tempat pengungsian. Faqala lahumullahu mutu, cek Gusti Allah para rakyat dari AKB hade para rakyat teh cenah AKB. Teu tanggung-tanggung 8.000 orang, menurut satu riwayat 40.000 orang
Tanpa tsunami tidak ada gunung meletus, tidak ada gempa bumi, tidak ada covid. Paeh tiba-tiba sebanyak ulufun, jumlahnya ribu. Para raih di perjalanan, kegering tenang padahal. Kemudian tenang, tidak ada tsunami, tidak ada gempa bumi. Inilah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Mereka mati serentak sebanyak 8.000 orang menurut satu riwayat. Atuh ngadenge tatangganan udah ngungsi para raih di jalan. Sontak saudara-saudaranya nu ditinggalan di lembur siap berangkat untuk mengambil jenazah masing-masing keluarga. Pas di teang dulu aja ku baraya-baraya. Kabeja tetangga paeh di jalan. Di toko ngalamak 8.000 jelema paeh. Waktu kumaha cenah mah semilihan mana dulu urang mana baraya. Akhirnya mereka memilih balik lagi geus lah geus teuing antepkeun lupaeh tinggal lupaeh di urusan ieu moal ka urusan ieu. Tinggalin menang 8 poe fa'ahyahum, kemudian Allah hidupkan kembali. Eta jelema nu 8.000-an teh geus bae 8 poe doang dihirupkeun deui ku Gusti Allah, harirup deui kabeh. Alhamdulillah. Inilah urusan mungkin. Allah bisa menghidupkan orang yang sudah mati. Sanajan kuarima atuh meureun qalilun wuku jarang geus bae dihirupkeun deui ku Gusti. Tapi kita yakin Allah mampu menghidupkan orang mati. Pas hari deui kakarak maranehanana sadar ternyata kematian tidak bisa dihindar. Ternyata paeh tidak bisa dijauh. Lain ku perang baik bukan karena covid saja, lain karena tsunami baik, lain karena gunung meletus baik. Kapanpun kita bisa mati. Hirup deui balalik deui ka lembur akhirna mah rumah tangga deui ngan lantaran urut paeh eta jelema nu 8.000-an. Tetap bau lupa baca lagi awak. Sampai hirup rumah tangga ini biasanya tetap bau lupa Pak. Sampai keturunan anak sampai sekarang tetap bau mayat. Bisik pada dia turunan tidinya. Turunan anak sampai datang ke kuari tetap bau mayat. Ngebuktikan bahwa Allah mampu menghidupkan dan mematikan. Maka ketika kita sekarang masih hidup berarti ini adalah fadl minallah, kamurahan, kebaikan di Gusti Allah, kawulan kabehan. Sehingga alhamdulillah berkat kita hidup ngeunaan jasa kita masih bisa beraktivitas. Alhamdulillah. Anu unggal poe urang wiri ka sawah ulak malikan. Narana patani alhamdulillah berkah urang jadi patani. Kaparaban anak yang pamajikan kaburu sholat, kaburu ngaji, kaburu berjamaah jeung sajaban berkah itu namanya. Sehingga ulah tangga ditinggalan eta kurang pagawean. Dan Rasul pernah memuji para petani. Kata Rasul, Abdurul Makasib Az-Zara'ah, sebaik-baiknya kasab, sebaik-baiknya usaha adalah bertani. Panghebat-hebatnya usaha kita jadi petani. Lebih mendekatkan kita kepada tawakal kepada Allah kalau dengan bertani. Karena daya yang dipatani nu melakeun pare boga rasa bahwa manehna bakal bisa ngabuahan eta pare. Leres. Ya, ngan ukur urang nyarea dipelakeun disuruh booking sajaban tapi pasrahkeun ku urang hasil jeung buahna maka Gusti Allah a antum tasra'unahu am nahnu zari'un. Saya petani dibuka rasa bakal maneh dan bisa ngajadikeun bakal maneh dan bisa ngabuah. Nah ini pertanian lebih mendekatkan kepada tawakal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga dijuluki oleh Rasul Abdul Makasib Az-Zara'ah, pang bagusna usaha pada Allah jadi petani. Jadi sarangan kan blok bari blok tapi jelas berkah jadi petani. Aya sebagian dasar lagi urang bisa urang ini ka pasar. Ngagolankeun modal balanjakeun deui dijual deui balanjakeun deui dijual deui. Ini artinya takliful mal li ajli ribhi. Investasi usaha gagah.
ngagolangkeun modal tujuanna urang ngalaun untuk taklibul mal yantil ribhi adalah tijarah. Jadi pedagang berkah kita hidup jadi pedagang, anak istri kita terpenuhi kebutuhan anak. Ya, sholat kaburu kene pengajian kaburu ulah ditinggal ke deta profesi urang. Insya Allah keberkahan di situ. Sehingga Rasulullah ngalam ke pedagang, at-tajiru saduq habibullah. Pedagang yang jujur adalah kekasih Allah. Alhamdulillah. Bo yang buka pangkat habibullah, pedagang lagi bisa jadi kekasih Allah asal jadi pedagang yang jujur. Sehingga bohong, tersumpah palsu, tengolwan jelema ini adalah pedagang yang jujur kekasih Allah. Berkah. Sadar bahwa urang kabehan hidup adalah merupakan fadl di Gusti Allah. Naon rupi eta mah profesi urang. Naon rupi pagawean urang itu hanya sebatas fasilitas. Anu penting nama urang ulah nonggongan kanu mere hirup ka urang kabeh. Ulah nonggongan kanu memberikan nikmat hidup kepada kita. Artinya kita harus punya prinsip bahwa perintah Allah jauh lebih penting daripada perintah sahabat. Perintah Allah jauh lebih penting daripada perintah perdagangan. Perintah Allah jauh lebih penting daripada perintah kantor. Perintah Allah jauh lebih penting daripada urusan-urusan. Ulah kalah katibalik ulah. Demi profesi, demi pagawean, ternyata perintah Gusti Allah banyak kita lalaikan. Yang ini bakal menang jaminan di Gusti Allah. Ros man kana hammuhu al-akhirat kafahu amra dunya. Saha-saha jalma anu tujuan utamanya adalah untuk mencari ridho Allah, mencari pahala akhirat, kafahu amra dunya, maka bakal dipasir kecukupan Gusti Allah urusan dunia. Insya Allah katingali kurang bukti para kiai guru-guru kita lu padahal unggal poena hammu al akhirah, urusannya akhirat, ngaji, sholat, berjamaah, mendidik santri-santrinya. Kafahu amra dunia, Allah berikan kecukupan urusan dunia. Ras. Maka kurangi kudu jadi prinsip bahwa sungguh perintah Gusti Allah jauh lebih penting daripada perintah nafsu urang kabeh. Bahkan pernah aya hiji carita bahwa seorang waliullah bernama Hamid Al-Laffaf. Kata Hamid Al-Laffaf wali kafir, seorang wali besar. Dan jarang kita kenal Hamid Al-Laffaf. Di waktos anjeunna pas dina poe Jumat jadi doa. Setiap umat Islam kan diperintah dina poe Jumat untuk melaksanakan sholat Jumat. Lelaki harus dewasa yang bermukim di satu tempat. Saya utur teh halangan dipanggil oleh Allah dengan panggilan ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati yaumil jumu'ah fas'au ila dzikr. Dipanggil kangge melaksanakan sholat Jumat. Wadarul baik sekaligus dilarang Gusti Allah melakukan kasibukan anu bakal ngaganggu jeung ngahalangan karena sholat Jumat. Nah, menurut kesibukan orang, kesibukan sawah, kesibukan kantor, kesibukan pasar, ketika sudah dikumandangkan adzan Jumat, walaupun baru cuma adzan pertama, Allahu Akbar, Allahu Akbar, darul baik, tinggalkan berbagai macam kesibukan sehingga jatuh hukum najat ulang. Lamun padahal di masjid geus adzan untuk memanggil sholat Jumat, kali-kali orang masih sibuk dengan pekerjaan pegawaian orang eta haram di urusan pasarnya jadi haram, urusan sawahnya jadi haram, urusan bisnisnya jadi haram, urusan kantornya jadi haram. Lamun urang geus ngadengi adzan Jumat, akhirnya Hamid Lafaf diuji ku Gusti Allah pas mau melaksanakan sholat Jumat, tiba-tiba disibukkan dengan pekerjaan. Di antaranya cenah ge kebona leupas. Pas ngat Jumat kebona leupas. Waduh,
kira-kira eta meringangan kebo heula maling Jumat saboleuteuh kebo lepas ka babaraha tambah kadua giliran nyayan sawahna pas bertepatan dengan waktu melaksanakan sholat Jumat. Lamun hukuman yang ditinggalan berarti sawah malah cayan begitu. Nu katilu gabah geus diteuneun di panggilingan mangkali pamajikan nungguan beas jeung nyangui. Lamun ditinggalkeun sholat Jumat malah kaburu ieu kan gitu. Sibuk dengan pekerjaan pas melaksanakan sholat Jumat, akhirnya beliau punya prinsip amrul akhirat khairun min amrid dunya, urusan akhirat jauh lebih penting daripada urusan dunia. Disabodokeun ka kumaha halah sabodeuteun aing kebon lepas ka mana los. Lu penting saat ini aku melaksanakan perintah Allah untuk melaksanakan sholat Jumat. Sawah sabodeuteun teu kacayan bos, nu penting saat ini saya bisa melaksanakan sholat Jumat. Gabah geus diteuneun di panggilingan sabodeuteun lah deuk leungit teh deuk teh nu ngagiling pamajikan padahal can nyangun di imah ditinggalkeun kumanehna untuk melaksanakan sholat Jumat. Melaksanakan sunat tabkir artinya berangkat pagi-pagi untuk melaksanakan sholat Jumat. Anu diurang sunat tabkir untuk melaksanakan sholat Jumat geus teu pati kapake. Padahal penghubungannya dengan Rasulullah lain kira gede jasa. Siapa berangkat di jam pertama untuk melaksanakan sholat Jumat sama dengan berkurban seekor onta, gede jasa. Ternyata yang disebut jam pertama itu adalah pisau sholat subuh lewat kira-kira sajam saparapat, nah itu jam pertama. Ayah di sholat Jumat subuh kayaknya geus berangkat jam 6 dan sholat Jumat umpamanya. Itu baru-baru cipta tanggal kamana awal sholat Jumat heli belum tanahnya tercena wae. Lantaran urang geus dapat dikapake yang dinamakan tabkir, tampil-tampil sholat Jumat saya pakai. Mungkin barang siapa berangkat di jam kedua berarti di jam 7 langkung umpamana sampai jam setengah 9 ini jam kedua berangkat. Sarua jeung berkorban seekor sapi. Eta kita can aya nu makian jam 8 leumpang ka masjid dan sholat Jumat lain nu ngamparkeun sama kapal. Jam ketiga jam keempat terus pahalanya luar biasa. Lamun geus kapilaan imam aku geus nama tutup buku teu aya jadwal-jadwal naatan barunya. Amin lapap berangkat melaksanakan sunat tabkir, urusan-urusan dunianya ditinggalkeun kabeh. Melaksanakan sholat Jumat dengan khusyuknya lengkap dengan adab-adabanana. Sakumaha nu tos diwariskeun ku ulama ka urang ketika parantos ngalaksanakan sholat Jumat bukan sekedar Jumat. Aya adab-adaban anu kurang sok dilaksanakeun. Wari musabahatnya dilaksanakan. Fatihah 77, Falaq-Nas 77. Sampai datang ke Angges ditambah tasbih tahmidnya 100 kali, kemudian kita berdoa ya Goniyu ya Hamid ditambahan deui. Ku tetembangan ku syairan anu dijanjikeun di antausna kudu manggihna barang siapa membaca 2 bait itu saat melaksanakan sholat Jumat. Sanajan dengan ukur 5 kali dijamin maut dalam keadaan membawa iman insya Allah tegasna ilahilas dulil firdausia. Agar sampai datang kadinya balik tina sholat Jumat tahmid lapap datang ke imah. Malihna magis dengar karep deui kebo sabodeuteun ka mana boa. Barang datang ke imah ternyata kebo geus aya di kandang. Alhamdulillah. Ditanyakan ke pamajikanna ibuna kita kebo meunang nyangan saha jeung bari saya di kandang jeung tadi belum pas berita-berita. Duh kaceng pamajikan aja kami mah di imah bae tadi ngeun aya nu ngabadugan lawak mah cenah kade. Barang di deuleu buka horeng kebo keur udah mau cenah ku. Ari kebo na asup ka kandang ari mauna mah balik deui. Alhamdulillah jeung kami lapang horeng eta kebona nu leungit dianteurkeun mau di leuweung kadinya. Mau penyaut
ketika manusia sedang melaksanakan perintah Gusti Allah, kafahu amro dunia, urusan dunianya akan Allah penuh. Jadi teh akan dipengantarkan gua ari eta cenah jang sawah cenah panas eta. Cek pamajikanana eta mah tetangga cenah wah. Ya. Itu giliran manehna ka heesan atuh pindah cenah cai ka urang. Pancen eta kumaha geus bisa nyangu sakala, bisa ngangeusehan dan saraki. Ya padahal gabahna bisa digiling-giling acan, eta mah eta tangga nu ngagiling ka pinggilingan eta cenah ka. Ari kesalahan nu digiling boga urang barang tetap ka imah kanyawan bareng boga urang dianteurkeun biasa cenah ka kieu. Nah itulah kata Hamid lapap alhamdulillah, satu perintah Allah kula dilaksanakan ternyata tilu kebutuhan kula dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti itulah man kana hamu al akhirah kafau amrul dunya. Setiap jelma anu ngalaksanakeun kepentingan akhirat teh saperintah ti Gusti Allah, niscaya bakal dipenuhi ku Gusti Allah segala kebutuhan. Terus bapak munasabah, ieu urang bapak hilih bae. Ya, udah kahayang karena sekurang bae kadang-kadang nonggongan perintah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala, akhirna dunia nu dipake kahayang urang teu beunang-beunang. Urusan akhirat nol katinggal duit bapak wa ibu hadirin sadayana. Inilah yang pernah dikhawatirkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana cek Rasul yanju awalu hadil ummah bizudi wa qasril am. Rata-rata umat kula generasi awal kata Rasulullah ini selamat. Rata-rata umat kula di generasi awal mah selamat. Generasi sahabat selamat. Generasi tabi'in selamat, generasi atba'ut tabi'in selamat. Apa rahasianya? Bizudi prioritasnya urusan akhirat. Nu dipentingkeun akhirat baik teh sahabat. Eta tabi'in, eta atba'ut tabi'in seperti model-model Habib dan Hamid al-Lafaz. Keduanya qasril amal. Selalu ingat dengan kematian. Wajar nu baheula-baheula lolobana salah tekan jeung. Tapi khawatir akhir zaman wa yahliku akhiru hadhil ummah. Umat kula di generasi akhir bisa-bisa kebanyakan celaka. Mangkali urang yang subang akhir ada juga. Naon sababna? Bilhir siwatulil amal, karena lolobana umat generasi terakhir ini prioritasnya dunia. Nu diheulakeun dipentingkeun urusan dunia, akhirat kadang-kadang dikubelah. Dalam segala urusan, dalam segala aspek kehidupan rata-rata umat generasi akhir zaman ieu pentingkeun urusan dunia, maka kebanyakan celaka. Ya. Na'udzubillah ya men. Kali kurang, gue cicing di akhir zaman. Disebut zaman terbaik itu kata Rasulullah cuma 3 kurun. Kan khairul qurun sebaik-baiknya zaman adalah bangsa anu barang-barang jeung gula kene. Tegasna bangsa saleh. Sumal ladina yalunahu ngadi kana abad setelah itu yaitu abadnya tabi. Sumal ladina yalunahu ngadi deui ka abad berikutnya yaitu abad atba'u tabi. Tilu doa. Hadituna Rasulullah untuk komentar abad keempat, kelima, keenam, urang goreng abad 15 sekarang. Duka nggak bagusan, duka nggak goreng. Tapi kahartina ku urang, ngaran-ngaran geus ngakolotan. Karena jelema ge mungkin kolot, mungkin kaset, mungkin goreng. Nah gorengnya, bulut na pewa apa? Bulut na kewo, kulit kariput, atau kanjunan gak lain pasti. Zamannya seperti itu, semakin hari semakin buruk. Sehingga Rasulnya layak tiala nasi zamanun ilau bakul sarun min. Tidak ada pergantian hari, minggu, bulan dan tahun kecuali hari berikutnya akan lebih buruk daripada hari itu. Siap-siap berarti ulang. Mengalami zaman-zaman kebenjadan moral, zaman buruk, zaman jauh bergeser dari aturan-aturan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tapi mudah-mudahan sanajan urang cicing di zaman akhir, cicing di generasi-generasi akhir urang termasuk manusia anu salam. Ya.
anu bisa menjiplak fakulu khairin kittibai man salam sakabeh kalakuan orang nuturkeun kalakuan salaf ulama-ulama baru karena waktu nusarin pikir man kolak kabeh goreng kabeh teu endah ya kalakuan urang gara-gara nama maliwadi tina kalakuan ulama baheul. Dalam segala urusan di kita orang yang dipentingkan adalah urusan agama, termasuk insya Allah Kiai Haji Jamaluddin dalam urusan nikahkan putra tentu bakal memilih konsepnya Rasulullah SAW. Anu kita kaurang kabehan sareng umatna ila atakum mantardauna dina wa amanata fasawiju. Hai bapak-bapak boga anak bingkang lelengohan lalaki atoa bingkang lelengohan tidak ataku mantar dauna dina namun jol anu datang gitu panggelana kudu dicek urang adalah dina agama dan kejujuran. Lamun kurang agama jeung kejujuran apalagi bisa diandalkan itu Rasul memerintah fasawi juga segera kawinkeun. Ulah nungguna naon deui. Ari nu datangna entos agamanya bisa diandalkan, kejujurannya bisa diandalkan. Geura cenah kawinkeun bos. Di situ akan ada keberkahan. Bahkan terancam ila tamalu takun fisnatun fil ardi wa fasadun kabir. Lamun orang milih lain itu tidak melihat sisi agama, tidak melihat sisi kejujuran. Takun fisnatun fil ardi wa fasadun kabir. Tungguan yang terjadi banyak fitnah dan kerusakan di permukaan bumi. Ya, maka di antawisna alhamdulillah. Kasarangan orang ngiring-ngiringan termasuk mudah-mudahan orang biasa ngadoakeun, mudah-mudahan naon anu bade dilaksanakeun Kiai Haji Jamaluddin. Enjing bade nikahkeun anu jadi putrana sing dipapari dan keberkahan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Karena insya Allah beliau memilih di antawisna adalah dina wa amanah, agama dan kejujuran. Itu anu paling pokok, termasuk juga urang anu jadi lalaki. Baheula cek Rasul tun kahul mar'ali arba'in. Memang banyak laki-laki yang memilih wanita itu melihat 4 sisi. Aya nu ningali geulisna bae, aya nu ningali sugihna bae, aya nu ningali pangkat jeung katurunanna bae. Ada yang melihat sisi agama, cek Rasul fadfar bidzatiti. Pangutamana cekelan agama. Sanajan jubur hideung umpama. Sanajan doang jubur saya tarik patuh agama itu yang terbaik sebetulnya. Wala amatum mukminatun khairum min musyrik. Wanita amat sekalipun kalau memang itu mukminah lebih baik daripada musyrikah. Wanita tidak beragama. Sehingga ayat cerita baheula ada seorang qadhi. Katakanlah lamun di urang mah pangkatna meureun camat, ketua wilayah, ketua daerah. Ngaranna adalah Nuh bin Maryam. Nu jadi qadhi baheula sudah pasti pintar karena zaman khalifah dipilih jadi qadhi itu mesti Qurannya hafal, hadisnya ribuan hadis hafal, fikihnya tatas. Dipilih baru jadi qadhi. Jadi qadhi. Sudah jadi qadhi berwibawa, karismatik, kekayaannya cukup melimpah ruah. Kebenaran boga anak bika geulis. Bo pada hayang sasahageun. Ya, mun teu duanieuan bae bangsa santri mana datang kerok tidak mau diisi. Basic teu diterima. Ternyata yang datang banyak bos, orang-orang kaya. Anak-anak pejabat, anak-anak bangsawan datang ngalamar anaknya Nuh bin Maryam. Ngan kuno bin Maryam sakabehna teu nu kaharti teu diterima, itu anak pejabat turakaya. Turunan-turunan bangsawan teu ditarima jigana yang santri kanu jauh. Waduh kitu bin Maryam bingung akhirna manehna boga anak geulis loba nu hayangeun padahal loba nu datang tapi na bingung kasaha kuduna nikahkeun anak karena teu aya nu kaharti.
saking bingungna anjeunna pun niat untuk istirahat ke perkebunan gaduh manehna itu perkebunan anggur. Sampai di perkebunan anggur, kalau kesan anjeunna punya karyawan yang bernama Mubarok. Karyawan tukang urusan kebun anggur. Nah, Mubarok. Kita Mubarok dari orang kulit hitam. Jelema negro tukang urusan kuli ya didinya. Bagi guru saya nggak pokoknya nama begotan. Ya kuli nu ngelakeun anggur, nu urusan anggur, nu tukang ngalangun duna maneh. Cuman masih termasuk karyawan baru kakarak 3 bulan. Pas datang ke kebun anggur kita Kinduh bin Malik. Minta anggur laki Mubarok. Mubarok. Coba abah minta anggur sarangguy mau habis. Gancang dilaksanakan Mubarok ngalah anggur sarangguy diangseukeun ka bos. Ternyata anggur diangseukeun ka Nuh bin Maryam barang biasaan letek aseup. Nuh bin Maryam ulah ieu cenah ngaladeun. Coba milih nu amin. Yang deui boleh. Tina tangkal nu seje. Dialakeun diangseukeun ternyata aseup deui. 2-3 kali tetep dialakeun ku Mubarok aseup bae tarasana. Sampai 4 kali dicarekan ku bos. Bina-bina dia cina gawe geus 3 bulan di ditu nya makan anggur amis-amis saja. Langsuhan bos amis, nganu aseup ieu aseup. Ceuk Mubarok patak di mah ditugaskeun ge di kitah digawe doang. Teu pernah di kitah ngasaan anggur mana nu amis mana nu aseup. Mantak sakebal kula digawe di dieu teu terang kana mana anggur amis mana anggur aseup karena kula mah can urang ngasaan ceuk Mubarok. Kaget Kinduh bin Maryam ngadegi karyawan bisa ditugas 3 bulan itu nyorang ngasaan sasikis ke acat mana itu bisa diterang mana anggur aseup mana anggur aseup. Berarti luar biasa ya karyawan jujur nyasa teu pernah wani ngalah boga dulungan boga bos walaupun 1 butir. Akhirnya Nuh bin Maryam jadi tertarik malah eta Mubarok diajak ngobrol. Ieu ka dieu ceng jadi Mubarok. Udah ngobrol sakalian. Ya, ieu sabenerna mah bapak ka dieu lain ku hayang-hayang amat kesaan anggur. Tapi boga pikiraneun. Anak abah geus rada gede geulis nu ngalamar malah itu aya malah loba dari kalangan bos, dari kalangan bangsawan, dari kalangan pejabat geus loba teh ka. Bisa kalian abah nanya kira-kira kumaha nya jangan pimpinan turun anu supaya endah berkah. Atuh kaget Mubarok kok nanya ka abdi cina bima karyawan. Tukang kulit, tukang anggur itu cina kula mah percaya pun hukuman dibijak. Akhirnya Mubarok memberikan diri baheula ieu bah. Orang jahiliyah itu memilih mantu cukup melihat keturunan. Asal keturunan gagah eta mah jahiliyah sok alaminah. Karena dulu juga setiap orang tua pasti punya keinginan untuk membahagiakan anak, cuman prinsipnya beda-beda. Jahiliyah memilih dan bangsa kalalade mah cenah loba. Lamun Yahudi jeung Nasrani bah milihna tampan. Asal kasep asal gagah pokoknya itu dianggap aset paling besar. Supaya keturunannya menjadi cantik-cantik kasep-kasep hari aset ke kasep. Lamun Rasulullah tentu memilih ketakwaan dan agama. Fatbar bidat bitintari batjaka. Lamun zaman kurang kabeleh dieu cenah cek Mubarok. Lolobana milih asal loba duitna bae cenah. Eta mah mangga teu langkung bos, teu langkung apa. Bade ngiringan ka jahiliyah grek ngiringan ka Yahudi jeung Nasrani atuh mangga nu ngiringan ka Rasul atuh eta kanten. Ceuk Nuh bin Maryam tentu kaula rek milih rek nuturkeun sakumaha dipidau Kangjeng Rasul.
Tidak ataku mantardawna dina. Agama nu diprioritaskeun, agama nu diutamikeun. Mun kitu teh nu katingali ku Abah. Nu percaya agama jeung kajujuranana, sakarak manggi mah gula ceuk bos nanti ya. Kumaneh doang. Kira-kira mun kumaneh dikawinkeun ka anak Abah daek mubarok sedepung. Teh jelema hideung ka riabat. Nuh bin Maryam karena melihat kejujuran dan ketakwaan. Atau mubaraknya sawah. Ya. Dari kerja mual bah cenah anak Abah batur me bos udah kan gua teka pilih. Anak pejabat gua teka pilih. Orang-orang kaya gua teka pilih komode pula pasti nagih anak Abah mau ekut. Gak sudah opot cikin Nuh bin Maryam. Pokoknya ya ulah manggih pilihan cek eta Nuh bin Maryam ngan kumaneh dua. Ayo kuari tuturkeun ka imah balik. Nu dikawinkeun eta Ki Mubarak jeung anakna Nuh bin Maryam datang ka imah bebeja ka pajikana ibuna. Eta sinnek wabah lagi dikawinkeun salahnya ieu jeung si Mubarak. Kumaha teh hidungna kadel potongan Ki Mubarak terus kitu hidungna negro. Karyawan orang rendah, orang lemah. Cek ibu natea atau abi mengiringan baik, kumaha bapak. Ngen, ku abi ditanya lah sinle bisi kedaikeun doa. Ari sinle daekeun atau abi mengiringan baik satu jubah. Aju ka ditu cenah cek Nuh bin Maryam teangkeun ku ibuna ka anakna ditanya. Nek cenah kerek kawin ku apa? Kasaha cenah mantu ka Mang Mubarok. Terang nek ka Mang Mubarok. Ya, pernah ningali mah. Itu kira-kira daek kata yang dikawinkeun ka eta Mang Mubarok atuh abdi mah kumaha ibu sareng abah Pak. Ternyata anak solehah adalah anak yang patuh kepada apa yang dikatakan orang. Akhirnya dikawinkan nggak cerita kata anak seorang qadhi yang hebat di kampung atau di kota Roy ketika itu dikawinkan ke Mubarok, dikawinkan atau diberi modal segala aja Mubarok itu bukan anak pakaian diberi, kendaraan diberi, hidup rumah tangga. Mubarok bersama putrinya seorang qadhi yaitu yang bernama Nuh bin Maryam. Akhirnya dari perkawinan Mubarok jeung anak eta qadhi Nuh bin Maryam menghasilkan sebuah keturunan yang sangat baik yaitu Abdullah bin Mubarok. Anu terkenal nama kewaliannya Abdullah bin Mubarok eta anak Mang Mubarok. Asalnya hanya seorang karyawan. Ya, tanwa ibuna sahabat. Munjikan jeung Rasul sudah tidak ataku mantaraduna dinah wa amanatah fazawiju. Insya Allah ketika kita melihat agama akan mendapatkan keberkahan. Teningalina naon deui seperti Rasulullah nikahkeun anu jadi putrana hanya melihat agama. Bahkan Rasulullah pernah nyarios agama nikah barokatan aisaruhunna munatan. Sesungguhnya pernikahan yang besar barokah itu adalah pernikahan yang ringan biaya. Kudu sagede-gede dianjurkan kanjeng Rasulullah SAW untuk pernikahan itu lebih cepat lebih baik karena dikhawatirkan namun dilambat-lambat di mahal-mahal. Nah, ia bisa jadi bahaya lantaran ya, ngaran-ngaran diantawisna ya, pasangan lalaki sembita lamun sudah cinta sama cinta dibiarkan umpama tegera ditikakeun ini sangat berbahaya. Mantak di kita kanjeng Rasul lebih cepat lebih baik. Sanajan dasarna ge di kita ku Gusti Allah lalaki kudu siap mengeluarkan biaya. Sunnah limuhtajin mutikin lah liluha. Disunahkan nikah itu bikin lalaki anu kuat memberikan nafkah, memberikan mas kawin, memberikan biaya nikah. Bari hayang nikah. Ada yang sama, sanajan sayang, can boga duit mah terus dari kita.
Jadi kita jadi ditune manis tato amin kumul ba'ata barang siapa kawasa ngulakan biaya pernikahan palyata jawad geus geura kawin. Ilam biastati lamun teu kawasa mah Fa'alaihi bisawab oke ulah maka gede lah kayak kawin segala puasa bae tuh ada saya. Puasa ugal poe tah lepet gitu barang supaya ulama kaya ke geus boga biaya kakak. Terus ulama ngikitu sunnah lil muhtajin mutikin lil uhab. Disunahkan nikah itu lil muhtajin hiji hayang kana kawin. Kaduana mutikin lil uhab boga biaya untuk melaksanakan pernikahan. Jadi kita kan nikah itu pakai mas kawin, pakai biaya. Di zaman baheula kene Nabi Adam bae ge jeung Siti Hawa tetap ada mas kawinnya walaupun tidak berupa harta. Di zaman hari tahu can hayang jajan meureun bikang lagi teu dibere duit udah isin. Cukup dengan salawat kepada Nabi di zaman Nabiullah Musa ada mas kawin. Ya. Itu mas kawin Nabiullah Musa alaihissalam kapungkurkan nikah itu benar-benar dalam kesempitan kan. Nabi Musa nikah itu benar-benar susah. Terus susah kabur di negara Mesir karena diudak-udak tentara Fir'aun kerja jadi buronan. Nabi Musa kaburnya ke negeri Madian. Pas di Madian panggil di calon pamajikan panggil lagi leuweung cenah ge ya keur nangin tapi kang dileuweung keur ngangon bek ngangon bek ngangon onta ya pas ada kebutuhan diturunkan ku Nabiullah Musa alaihissalam dipangpandiankeun kebonan dipangpandiankeun onta dipangpandiankeun bek. Nah balik ternyata wanita penggembala kambing, unta dan sapi itu adalah anak seorang nabi, yaitu anaknya Nabiullah Syuaib alaihissalam. Luar biasa bahwa anak seorang nabi bika dua ngangon gitu. Pas datang ka imam bebeja ka bapak bahwa kami sedang manggil di rumah bedas dan dudungan rumah. Tangan dengan gitu Nabiullah Syuaib tertarik aja berarti akan jadi mana sugan aya kene ajak hadir diupahan dari beneran bagus dulungan urang geus digawe itu. Disamperkeun ku anak Nabi Syuaib Nabiullah Musa masih ada. Japuguh Nabiullah Musa mah kan keur kabur ieu gitu, nya olahraga ja. Diajak eta we teh. Bang tah kadi nya ku bapak, lebih upah. Jeung Nabiullah Musa upah naon gitu. Tadi pancen mamang geus mangmandiankeun kebo kami onta kami. Ku abah diupah. Cik Nabi Musa ulama temukan tujuan yang diubah hanya sekedar berikan pertolongan aku maneh kakaji buka terangan man farroja kurbatan min kurobin nas farrojallahu kurbatan min kurobi yaumil qiyamah sahajalma nunulungan kasusah batur ulah cangcaya ke di akhirat bakal dilonggarkeun tina kasusah poe kiamat. Tegas nulungan batur itu penting. Batur gergas susah. Entah cina abah mah begitu biasa dalam mulai nu digawe kudu diupahan bae. Terpaksa Nabiullah Musa nurut. Cek Nabiullah Musa hayu ge ulah nuturkeun kumaha ti payu. Jatuh terang jalan nuturkeun Nabiullah Musa parawan buaan ti payu kan. Pakaiannya rapi. Karena anak Nabi, orang gurun pasir, orang Arab. Rapi. Tapi lantaran gede angin menurut katepak cenah ku angin eta rokna nyulingkapnya mangkari Nabiullah Musa diburi pan halah-halah nyulingkap ana rokna cek Nabiullah Musa waduh wae nah ya lamun dileukeun ganti posisi kalian berdua di belakang ulah di payun penting tunjukkeun jalan hayang di payun Nabiullah Musa ulah ngadeuleudeuy hafarat kembali ka tepak. Jujurnya Nabiullah Musa seperti itu pas di payung Nabiullah eta ciawet itu kan tunjuk-tunjukkeun pe jalan sampai datang ka Bumina panggil jeung Nabiullah Syuaib geus dipersiapkeun ku Nabiullah Syuaib hidangan untuk menyambut kedatangan Nabiullah Musa. Yang
kangsehan leuweuk kangsehan dahar kaget Nabiullah Musa ditanyaan di mana Aceh terkenal Nabi Musa dengan Nabi Syuaib terkait bebe nyamut di Mesir kondisinya tergawat sedang jadi buronan Firaun nggak sedang baik cek bapana ternyata anak teh ya nu awewe ngadengikeun we meureun karena carita Nabi Musa sudah mulai tertarik barangkali mantuan ngomong berarti jauh-jauh di dapur ke abah daya abah istajirhu inna khairu man istajartal qawiyul amin bagus eta jelema cenah jadi pagawe be di urang karena eta jelema kuat jelema jujur cek eta Nabiullah Syuaib kaget ngadenge anaknya bisa ngomong gitu dari kemarin nyawan amat ilalaki kuat ilalaki jujur di mana tinggali cenah ku abdi cek eta anak Abdullah jujur na eta jelema nyuling kaki anu rok saeutik kitu pohara pokona teu daek tangkap pindah ganti posisi ngapain berarti jelema jujur luar biasa yang namanya bukan haknya jangan lagi memegang jangan lagi membelai mengusap ngadeu leuwih teu daek berarti jujur biasa geus ieu nu endah menjadi pagawe orang kuat dan jujur cek bapana ari beneran mah kuat jeung jujur atuh ku abang lagi kudu jadikeun pagawe gimana kayak di Pulau Minatu setara coba akhirnya Nabiullah Syuaib alaihissalam menawarkan kepada Nabiullah Musa ditawarkan kepada Nabi Syuaib ke Nabi Musa inni uridu an unkihaka ihdabnatayya hatain Musa dia mau ngobrol bagi serada beres saya orang abah buka tujuan buka kahayang abah mah kira-kira Aceh daek mau ditikahkan ke anak abah jadi parawan ayat 2 cek Nabi Syuaib nek nu gede teh nu leutik atuh cek Nabiullah Musa alaihi salam di antawisna kumaha tadi ya Gusti untuk urusan nikah itu memang sunatnya para nabi, sunatnya para rasul, tapi urusannya pan abdi mah abdi cek Nabiullah Musa. Kondisi kaya ada lagi kedua dia jadi buronan, boro-boro jeung kawin geus cek Nabiullah Syuaib alaihissalam tenang urusan biaya pernikahan ulah dipikirkan. Lu penting kamu mau menikahi anak saya. Mas kawin nama geus kieu bae cenah ala anta juroni samania hijjan. Asal daek ngangon we dina 8 tahun we eta we mas kawin. Kira-kira daek tantu cenah kumaha ieu. Mas kawinna ngangonkeun embe ngangonkeun kebo 8 tahun. Kumaha eta geus kitu cek Nabiullah Musa waduh ditarima borak teh ditarima jeung aya. Akhirnya sepakat Nabiullah Musa siap dinikahkan oleh Nabiullah Syuaib ke putri Nabiullah Syuaib yang bernama Siti Sofur. Mas kawinnya 8 tahun ngangon bejo. Mojo resmi dinikahkan. Cuk Nabi Musa tarima kula nikah ke Siti Sofur binti Nabi Syuaib kalau mas kawin ngangon beda 8 tahun. Mojo atuh jadi sukna Nabiullah Musa tos akan dia siap bayar mas kawin beneran Nabiullah Musa alaihissalam jadi sudah mulai bayar mas kawin 1 hari 2 hari sebulan 2 bulan setahun 2 tahun sampai tamat kita cek 8 tahun makanya asana dalam syariatnya Nabiullah Syuaib ketika itu sebelum lunas mas kawin kita pemajikan itu bisa diparendek ya mau jalan apa 8 tahun kesel bayar lunas mas kawin sampai 8 tahun berarti usia rumah tangga Nabi Musa 8 tahun karena lunas mas kawin diangkat cerita ini di dalam surat Al-Qasas nah ada kuserta sali nyombo orang tenang masih urusan rumah tangga ya Nabi Musa ini kurang 8 tahun karena bayar mas kawin can boga nanaon belum terbangun rumah belum punya perusahaan can boga nanaon 8 tahun karena lunas mas kawin menang 8 tahun cek Nabiullah Syuaib terus gede ngangon maceng 2 tahun deui becek ya dia mas kawin mangges lunas ngeun kapayun mah sistemna urang paparonan
Tuh mulai ada kesempatan usaha Nabiullah Musa bisa kerjasama dengan mitoha lumayan. Mitoha tapi ini orang sistemnya kia cara paparonan anak. Iya lamun anakna embe kebo onta lalaki berarti bagian Aceh. Lamun anak bikang bagian apa? Cek Nabi Musa waduh malam udah lalaki hiji jajan gitu ya. Dasar genggos 8 tahun karena bayar mas kawin baik. Disiapan ke Nabiullah Musa. Mangga cenah kumaha apa-apa. Paparonan 25 1 perjanjiannya kawas gitu. Ini sistem muroah kapungkur. Telah dipakai zaman orang Makuari. Sistem muroah, sistem paparonan itu tidak berlaku. Di urusan Nabiullah Musa di Paranjahan, kalau resah Nabiullah Musa menang tongkat pasti Nabiullah Suhaib. Yang tongkat itu adalah warisan turun temurun dari Nabiullah Adam. Di Nabi Suhaib dipastikan kakak Nabi Musa. Apalagi urusan onta, maka ketika Nabiullah Musa alaihissalam ditanya ke Gusti Allah, nah dia tahu dilalengkeun anjeun Musa, jawab Nabiullah Musa ya, bahwa ini adalah tongkat. Apalagi kawan baca Gusti, apalagi ngebahkeun dia ngebahkeun. Kayak ternyata tongkat di mitoha, tongkat di Nabiullah Suhaib alaihissalam keperakeun banjir eta tongkat kana cai simbekeun kana juput di paraban mbek jeung onta jeung kebon bari tawasul mudah-mudahan ku berkah ieu tongkat mbek jeung onta anakna lalaki kabeh beneran bae keperak tahun eta anak onta anak kebo anak mbek lalaki kabeh kami doang yang curug teu kabagian Nabi Musa be mujur tahu alhamdulillah inilah berakit-rakit dahulu berenang-renang tapi yang inna ma'al usri yusra fa inna ma'al usri yusra ada usra-usra adalah mencapai ada perjuangan, ada pengorbanan kayak diberi bongkolok Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi Musa kita ada 8 tahun itu karena kunas pas kawin doang capek diupahan Gusti Allah tahun eta Nabiullah Musa berkah boga empe boga onta boga kebo teu modal Nabiullah Musa alaihissalam cukup jadi orang kaya menang setahun tinggal setahun deui digawe ganti sistem cek Nabiullah Suhaib kumaha mah ganti sistemna cek lamun anak laki bagian apa cek lamun anak nabi kan bagian aja cek Nabi Musa mangget jeung ku abah kunaon barang tahun nu kadua eta anak-anak onta embe jeung kebo teh atuh bikang kabeh deui dasar milik sugih Nabiullah Musa 10 tahun di usia rumah tangga. Akhirnya Nabiullah Musa mulai 10 tahun ingat ka indung berenjang geus lila terpanggil jeung indung di Mesir. Karena kunjungan Nabiullah Musa nya urang kunjungan jadi 10 tahun rumah tangga. Jadi cenah geus boga embe geus boga kebo cenah kakak di bawah saparot. Atuh balik Nabiullah Musa bawa pamajikan. Bari kalau resan sudah sedang hamil tua istrinya dicacala Nabiullah Musa hari di jalan yang 10 tahun dia berpoho jalan Nabiullah Musa kemana di jalan ke Mesir teka panggih Nabiullah Musa sama sakal sampai kaputingan mungkin lama Nabiullah Musa di leuweung waduh mungkin teka panggih di jalan katambah suasana hujan gede eta embe nu dibawa ku Nabi Musa dan dipakai hadiah ka indung atuh kabur kabeh embe bojeg Nabiullah Musa kembali Gusti dasar jalan teu kapanggih embe ge leupas deui kabeh istilah cek Nabiullah Musa jadi tadinya pulang bertemu ya nah inilah perjalanan hidup Nabi Musa kalau resan keur kitu pamajikanna bae ge eta di jalan mulus beuteuh ngajuru di tengah leuweung luar biasa Nabiullah Musa alaihissalam keur lebah kitu cek Nabiullah Musa kumaha yang geus ieu balik deui geus jauh ieu urang nu diteruskeun bapasina ge ngarosaan desasa geus neng di dieu banyak ditinggalkeun cenah ku kakak sorangan bae kakak neang jelema tusukan aya jelema di luhur gunung ja aya katingali cahaya kurang ini anas tunaro cek Nabiullah Musa tuh di luhur gunung seuneu doang aya jelema neukeun ngadurung cek Nabi Musa kula nanyakeun jalan ka Mesir pamajikan di tengah leuweung ditinggalkeun mangkali geus ngajuru cik waduh
Umay tak istrinya. Ya, dalam keadaan kesulitan di dalam rumah tangga, istri tuntut sabar, lalaki kita niangan solusi. Lempang Nabiullah Musa kaluhur, ternyata di luhur gunung teu aya jelema. Seuneu memang aya, tapi ini pemandangan ajaib. Aya pohon anu hirup kene daunna hejo tapi mengobarkan api yang luar biasa besar. Eta tangkalan tertutup, daunna teu perang, tapi seuneu ngagedur-gedur. Orang ini adalah ternyata pertanda Nabiullah Musa tak diangkat Gusti Allah jadi rasul. Geus susah teh, geus payah teh, tak diangkat jadi rasul. Taya kitu moal mudah-mudahan. Pengantin dan pada ditingkatkan disuka, atau bisa, atau pasti dalam kehidupan rumah tangga, ya itu. Sadaya tidak terlepas daripada ujian, daripada cobaan. Maka ketika orang kabihan germangi kesenangan, kesyukuran, bersyukurlah. Dimana kerumunan kesusahan kita orang bersabar. Tentang jika Allah taswashiruhunna bil ma'ruf, mu'asyara bil ma'ruf, fa in karihtumuhunna asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Kalau kemudian rumah tangga kamu merasa berat, ya payah, hese, umpama kasalaki, marah bae pemajikan sareng sampai kasalaki. Pas buru bersabarlah. Asa an takrahu syai'a. Siapa tahu lu memang berat kurang di harapanana. Lu pikah bulakeun orang di harapanana, di situ akan Allah berikan kebaikan yang luar biasa. Tapi nu diarep-arep kurang terlebih Bapak wa Ibu hadirin sadaya mulia, menghubungan di kuring khususnya calon pengantin ke keluarga besar Mukarram Kiai Jamal. Ya, biasa panjang lebar, kali saya kian dengan sakit melalui maslahat. Ya, di alam iktibar kurang naon anu terus didugikeun kuring tadi. Itu rupiah kapiatur kira langsung lain diapunten. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah, acara demi acara barantos beres di